pangersa ya bapakku ya. Kamu mulai budaya Sunda ya pangersa paku ya. Sarang bapak hajat sor. Lisan anjan. Kumaha mah. Moal pohon daun jadi saksi mah alah kalem ya son najan layu raos garari Jangan layu
Alhamdulillah. Apa lah? Iya, kunaon can nungsur? Kunaon ya? Naon? Sendalnya. Oke, ya sendal A. Iya, sendal A. Atau merekara sapan badak. Kehulang, ayo naon teh kudu aya tebusan dong. Ditebus. Lamun teh ditebus, rek dialungkeun tu ka ditu. Aduh. Eta rek ditebus. Aduh, mangga atuh aang nanggakeun. Sora. Mangga geura ditebus. Aduh rega heula. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga atuh da ieu mah sendal ceplek. Mahal kene ieu jeung sendal ceplek teh nya. Ah, hatur nuhun. I love you, thank you. Where?